Alhamdulillahirobbil alamin Guru urang Sadayana Bapak Ajengan Dede Bahrullum perntos ayah di Iu masjid Insyaallah pangasan Sabtuan Aak kaping 10 Agustus 2018 sakekedapdai di Kawitan Kamanna di Haurannan kami Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wabihi nasta'in ala umur dunia wa din an la ilaha illa wal malikul haqqa wa Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasul sadiqul amin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washohbihi wa man tabi'ahu la yaumiddin amma ba'du La nabil mustofa Muhammadir Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi washabihi wa ajwajihi wa duriyati wa ahli baitihi rahimahumullah Fatihah <coughs> بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Waal kubur remjamin suya muslimat wangmina si aba na umahatina wasda dina wacadatina wali amamina wamatitina waliih waing awatina wamasyahinina wapukwa hinina ulamamina wasa tidak Walman haun a na susunan عليكم الفاتحة أعوذ بالله <سؤال> من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم

Iya, karena bodoh. <tuh> iya, karena setang. Dinasya mustaqim rotan lazina. Tenerloh inggoy, renang doh biang. Loh, maloh doh. Bismillahirrahmanirrahim. sad anak Lampung tiayun orang diurang disyukur kepada Allah subhanahu Wa ta'ala Alhamdulillah Disontan Iya orang masih tiasa dikersaken ke mantenang orang tiasa kemperung di dipatempatan naga urang ngalaksanken tiasa kewajiban orangrangbuktos atau bilami pemuda-mudahan diweang kempel urang nas ti oranging Rohmating Romat Ridho Allah subhanahu Wa Ta'ala dan punya pamuda-muda suanusa muda mudah-mudahan tas merahsin bak ka perut mudadan sadayana kanjiing Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallama kita <kuh> biasa saya tacan ngalaje kena pangdarasan orang semi urang ke Allah Subhanahuwa ta'ala mudah-mudahan opping pamaksa dan dosurangsadayana ba pamaksa dan donliawiyahmaksaroyyah pemaksa dan pribadi orang pemakasan para putra-urang pemaksa dan masamasyarakatan mudah-mudahan dan Di papan kagampilan kalancaran, kalau semata kangopi, lana, kalau subhanahu wa taala, kemudah mudaan, pimaksak gudang sadana, enggak dekun kuman bayi nakhir awal subhanahu wa taala, warga-warga orang anu saatio tidak ramang, sang tidak mangna, nai panyuat bayana, sepuhna, anom, islam bagatna, mudah-mudahan tidak ramangna saatio, mudah-mudahan. di nasbat Tedamangna di pasian kasobaran katatawa keku Subhanahu Wa Ta'ala kamuuda-mudahan tuh enggar dis bisa gedi Sama biasa bihar Subhanahu Wa ta'uta nama pengten Dana bojonade anudamang dipannyalahan <coughs> Oke di, okay, di ulilisg ramang mudah-mudahan uh, eng enggak dis sayani sakma subhanahu wa ta'ala <coughs> punya para putra-putih urangan ujung allakasan Tobemi dimalabna bonus sekolah diantren di Metali mudabalabna di pasian kegampilan kalancaran kecerdasan kasehatan ke Subhanahuwa ta'ala kita Parin elmu anusir manfaatas Heatna mangfa pribadi ke keluargaugina ke Katangginaangpat ke kausakumna ke muslim-muslimat sadana ogen okay, para ibu perodo urang alak sangbelami mudah-mudahan urang ipasien elmu anumng pat Suban hawataala <coughs> pasien topiku mantenap sehingga urang tiasa trastum mes ibadah kalau Subhanahuwata atun naganglaksan kaseh betiar para para ba-par Walissadayana dime kasab naab noha subhanahu Wa ta'ala anuburu anu dagangnutani pada me mau di lemu ripnyabaan sebat kasab nibar gagam pilangka lancar kasehatan keparin berdisian OCR halo kabarokahan aturan tiasa ngalaksanken tasya kurangana Ibu muslimah kekandungna Sat Doadayanjung ngarangung mudah disebut kandungna para subhanahu Wa ta'ala sendungndung utama na para terdaftarungbulia Ibu ila Ibuam Fatimah Ibu Rini dan Ibu Yani, Ibu Siti Samsia, Ibu Ika, Ibu Seni, Ibu Didah, Bandung, Ibu Nurhayati, Bandung, Ibu Perti, <tuh> Ibu Aas, Ibu Rika. mudah-mudahan nunaeta mudahndung mudah sebat kandung nadina pan Allah subhanahu Wa Ta'ala diraksa anu ngandung diraksa di kandungna atau nakhaehatan disatkan ngandung sinini kandungna atauwat pas ngalahirkan pemuda-mudahan di pasienkaslama subhanahu wa ta'ala salat anu ngalahirken salat und dilahirkan agak yang mudahbunatang -muda mukali untuk Kh dicannten kejalmin Solih Wallau Subhanahu Wa ta'ala anu mangpat kokko muslim muslimmat Sadayana atuh para warsadayana Allah karun nopar nganunken sep, Iburasadayana sepu sepurang sep baru-di urang tat tangi urang guru-gurangkonsum muslim Sumut Umna utama karun karun hadi, ya, eh, tempat ba bais bapak, bapak isona ake Juma di ne amin. nemina enu sanes sanesna mudah mudahan aran jadi dalam baraja ina rohmat Allah subhanahu wa taala ditampi amal ibadahna dihapun dosa dosana dicang padang kena barajahana hana di pasian Ridho Allah subhanahu wa taala ala hadih niat ala fatiha Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin ar rahim Maliki yaumiddin. Iyaka nabudu wa iyaka nasta'in Hidina mustaqim Syirata al anamta alaihim Ghairil maghdubi alaihim Waladdallin Amin Mudah-mudahan Doa bisa dijabahku subhanahu wa ta'ala Parulah kau masih muslimah, tapi pangosa, rohmu aku sami-sami orang sama-sama diurang ala jangan hajar derasan, masih mengadas para kawisnya itu murtad bagian hiji kene, murtad anu bagian kahiji. Bismillahirrahmanirrahim. Awi takoda awi takoda atau deken si jalma pakda sipatin <tuh> pakda sipatin karena te ayana sifat pakda sipatin karena tayana sifat min sifatillahi ta'ala Tina pirang-pirang sifat na Allah Ta'ala <tuh> Min sifat Ta'ala tina pirang-pirang sifat na Allah Ta'ala Al-wajibati anu wajib Al-wajibati anu wajib Lahu ka Allah Ta'ala Isma'an kalawan isma' kalawan tos sepakat itu kal ilmi seperti sifat ilmu <coughs> kal ilmi seperti sifat ilmu Awanasaba, oh awanasaba oh awana atau mantaskin si jalma Awanasaba oh saba atau mantaskin si jalma lahu ka Allah Ta'ala sifatan karena hiji sifat sifatan karena hiji sifat yajibu anu wajib yajibu anu wajib tanjihuhu ngabersih kenana Allah tanjihu ngabersih kenana Allah anha tina itu sifat ijmaan kalawan ijma Kalajismi saperti Allah ngabung kelek ngaji sim ngabung <tuh> halala atau ngahalal ken jalama Allah halala atau ngahalal ken si jalama Muharroman karena perkara anu diharamkan muharroman karena perkanu diharamken Bil Imakalawan Imamaklumman baritas dinya hokenmakluman baritas dinya hoken barita ho minadinitina agama minadinitina agama Bidaru roti, <coughs> roti kalawan nemrak. Bidaru roti kalawan nemrak. Mimatina perkara. Mimatina perkara layah fa. Layah fa anu samar anu saliru. Eta perkara. Alahi kasih jalamak. Ka jina seperti ngahalawaken kana jina waliwati sareng halgenun kana ngaliwatwal <coughs> kotli sarang ngahalken kana ngabunuh wasy koti sareng kana maokwala gosobi sareng kana gasab <coughs> haromatawa ngaharam ke sijallma ha tangga haram kejallma si halalankana perkaraan halal halalankana permu halal Kadali ka kalba seperti ngaharamke kana jualbalik Ka sareng ngaharakekana nikah <coughs> para rasul bangsansaana yette masih mapayan tianta Wisna nyaeta e, nunimbolgen pamurta dan pamurta dan bagiankahhiji nyata murtad patkadan itu murtad ittikod <coughs> anuutiayun <tutuk> nyatatiananta Wina anu kalebet keun mud tanpatega dante nyata mangmang dina Ayna Allah subhanahuwa ta'ala terusas mang-mang dina Ayna rasul mangmang Di ayana Alquran itu mang-mang dina nawan aak kiamah terusas dina nara ayana surga. Aina naraka aina ganjaran aina siksaan TT upang non hum ngajannten ke murtad patka dan itu <coughs> salahjeng awi takotpakda sipatin Minsipatiillahi ta'ala anu kalebetken ayena murtad <coughs> patkadan upa di TK deket ke urang diteaddekin ke seorang ja anu muslim itu seorang Jaami Anu beragama Islamkendari no man muslim muslim kanggo Jami anu beragama Islam, Islam itu kendang aja gapatka dan nyeta Atanapinekka-deken si Ja teh untuk da sifatin kan ayana sifat min sifat nilai taalatina pirang-pirang sifat Allah ta'ala nalika jalamaanu muslim neka deken kanna hiji sifat itu hiji di Tad deken tuh ayaah te sadana pansifat wajib Allah tehnya tasnaya 20 ayat 20 eh ta 20, 20 tekad dari Tad teka deken ke urang aya wajib diat Allah yaitu jadi Tad deken mana urang yen sifat20 teh wajib aya nadidat Allah tahu pamih Tad deken hiji went the aya gitu sadana hijinek deken kan hiji sifattina sifat sifat nu wajib di Allah eteta tos ngajanten kenjal teh murtad itu kalawan etan 20 te non wajibma itu jadi to enak sepakat remmpu para non ulama-ulama itu sipat nu wajib di Allah teh 20 itu up teka kurang diperyakini kurang diben kun up ah, hijji itupertos kal ilmiwalkudrotitos <coughs> Allah mana on tean on bodok tekasi elmu. Ope, urang, yen, sifat ilmu di Allah murta itu na de dekenna sama sekali Allah temu day sifat ilmu di Allah nyapanannya hari ilmu na Allah mah itu uningan Allah sanes mungskurkana naon a na non anu ngabung keleg ungkul pankana anu aak juzina on gene setiap non teh kau ni ngaku Allah yaitu hilain <coughs> beda sarang noon ela mu na urang manus kan ulamaah syukur kanon a anu en nemrak gitu nu nemrak en nopal teh itutawa mah bad anu noon anu a na eh Quan Anu ageng anu alilid itu kau niga di kalon elmu na Allah boetaeka yente sama kali ah to Allah manawan tekasipatan ku sipat elmu At napikanaon a naju Allah mauna tenon kan anunon anu ana. eh uh, <coughs> anun nemrak hungkul anumrakkukul anu, anu nyungput mamamal kau uning ngaku Allah mah ta etagensami murtad margidah Allahmah sifat em Allahmah bang payun gan dijelaskan yaitu emmah boh kanunrak kan ny uning ngaun gitu uningun rinten nawan aakskurrakhumkulonnekdeken uh, <tuh> <coughs> aak ti aak sifat elmu saportos gitu pi nekaddeken sifat kudrat halo tenon te kudrot tekawasa awa teh te kawasa ami jadi neka deken jammiikan ayaana sifattina sifat-sifat Allah ta'ala an wajib beka Allah itu eta teh tos ngajantengken aina Jami di hukumman Jami anu murta anu tos kalaratina ayena Islamna itutina Islam tak uma jaga ulamama ayena <coughs> percanteng nah kadeken yakinken yen sifat20t sifat anu wajib a soksanas urang naon a e, na kadangrang dalil na naon te urang dalil na bodon alina na nawan tennek kadeken matunya urang tenang mana mah kade itu perhan urang ten naon karena dalil tenon te apa secara non na rinci itu Dayli nada dalil nakli ina, anu, pada itu non kedah urang uning atuh nonon orang, atu non orang patadamah kedah dijaga kuranglah ke dika naon aak na, urangnek kadeken aak hiji sifat anu wajib di Allah tekad genon te, te ayage urang non orang sukur urang hungkul itu kamu urangkali ogen orang teh terapken na ajar ke uning das sami mu kay urang na urang selakku na enakjalmi e anu non saming urang itu padgke anjegen sami sarang urang pate ka danana ke unken kehana wartos ketapi <coughs> a ansaba lahu sipatatan yajibu Tanjihu anhaizma At an. napi jammite manteskin kalau Allah mantesken ka Allahkana hijji sifattina sifat-sifat anu wajib kan sifat anu wajib bersih na naon besin Allah tidak sifat mantesken kalau Allah sifat anu eta si wajib kedah diayaken tidak Allah mah tak itu dimmantesken ke ka Allah sifat anu eta sifat mah wajib diayakin wajib dibersih kenti Allah pemi kurang ditas ke itu eta si pat a non kalau jantan kupur sapporttos mana sapatotos enak kaljiismmi sappertos ayeuna urang mantesken ka a enak ngabung keluk ngaji sim itu tete parpat kaadaan gitu pat kaadaan anu non anu nyaleweng anu-ak matak nimbulkan aak mu lettak Allah te nawan ngaji si ngabung keleg en enak diukun arastah pe tead deken gitueta tehdek dinekka deken kana hiji sifat mantesken itu mantas ke ngaji sifat ka Allah anu eta sipat te wajib enon di ayaken tidakt Allah gitu Tete matak nibulken ku sappertos ana e, Allah ngaji simit. Allah ada ngaji sim, ngagana yang ngabung kelek Nauan <tuk> ayena peros urang Ata non nauan timur tan Mungkin Pak Aloman nauan Parantes pandi berasikin Tidak ada yang ada nauan Eta tepantes kan Minta layak ena non jisim nauan kong Allah Mereka Allah maka kasih patan Kumu khalapatu lil hawa di si Ngabedaan sarang anu anyar bedaan sarangng makhluk itu makhluk anunon ngajisi mah itu anu orang makhluk nunon boga bentuk bogaan rupa aomah beda sarang makhluk jadi entepangtas ente layak enak Allah enak ngajisim jadi sapprotos enak kaum jasi mah itu anunonmentetesken Allaht enak salik diras gaduh jisimtete on pateka dan anu lepat itu di kedua neta nalika patka dan Jami mantesken karena enak hiji sifat di Allah an sifat enak wajib diteayaken wajib anon mustahil gitunya mustahil di Allah gituhil <coughs> di Allah satos na Allah ngajisim atau Rona Allah gaduh rupi Allah gaduh warna ter rua tenon matanimbulken ayeak atau Allah tenonnya gaduh tempat jananak tempat anon ayeak kanggo non-ak cici itu gaduh jihadon hal anun-onanu anu kedadi bersih kedalamat te karena jihad teperiyoogen karena tempatnya Allah tenon gaduh tempat ccing keda bersihkan dalamtperi butuh Allah mustahil Allah non butuh karena tempat danu butuhnya tempat Ma makhluk itu Allah al arra ditahui sanes Allah ccing diarah tapi Allah menguasai karena arasnya ta bayattullah batinan rumah Allah sanes Allah calik didinya itu tapi non ridhona Allah didinyarahmat Allah Ibi non ayatng bayattullah ganingan batin batinon bumi Allah bat Allah ccing dina sanes Allah calik didinya tapirahmat ridho Allah. ayat dinya. Tapi itu jantan nali, kau Allah tengaji sim Allah Allah teperjogi karena jihad kana tempat. Dah Allah mah beda dah nu butuh karena non tempat mah orang makhluk, luk butuh tempat. Non nah, aina ayat non bahasa non nah Allah di aras kedadit nyata penawilanan nyata Allah menguasai aras. Betul lah nyata tempat rahmat ridona Allah sanes hartos Allah na butuh karena tempat itu <tutuk> jadi kupur namun jamin Allah najisim Allah na butuh karena tempat itu itu nah, mustahil itu Marginon, margi bakal non bakal ngurangan karena sifat kesempurnaan Allah, gitunya upami anon Allah ngaji sim gitu bakal ngurangan karena sifat kasampuran Allah itu atau Allah teh bakal sami sarang nawan sarang makhluk gitu sarang makhluk Allah teh bakal sami sarang makhluk ngaji sim perlu karena tempat berarti ente sampurna atau tak tak wajib naon diberasihkan itu ulai tekad kini A a halala muharroman Bil Ismamaklumanminadini bidi ta nabi antawis ayeap anu mata nimbulken a naon murtad tekad pateka dante ngahalal ke sijalamakana perkaraanu haram kalawan ge izma kalawan paras aak Izma sepakat itu badaiama anu Alilid itu kalawan ge dinya guys jelas itu parantos jelas lah paras nonak jelasrak non a... <coughs> non pada nonak uninga sadana karena haramna gitu ngahalalken karena perkaraan haram kalawan non Izma kalawan ge diknya ho yaitudiknya hokenak kuadaana gepa nontos jelas yaitutina agampada uningnya nem raket itunya non teh haramna tetos jelasjalami anu-naon umum anu bodojalmi anu hutan nu pintar, ges pada apa, ges pada uninga, eta pada malante haram gitu, eta non teh makluman teh, anu non ges jelas ges nemrak teh, <coughs> jami anu awam sepuluh ena urang orang gitu nya. anu khos ogen para non para ena ulama para ena non tabiin itu, eta non anu khos, gus pada non uninga itu, karena haram na teh gitu pan aya kan kadang aya non aya perkara anu non uning a musyakur jami anu khasungkul anu pinr hungkul anu awama seorang tial hukum na panyak gituan aya pan non aya nahi jinon enak pada Mam tehhid anu uning nga hukum na anu non anukhoswe jami-jamin anu, anu berilmu tapi anu awam sapro u kadang-kadang tipel hukumnya take mah pada melantai ituon maklum ehlumpan diketahui gerak jelasnyatos arerek anu awam sapprotos urang rek anu khos anu non jaminu berelamu luas non agen ges pada unia ya, karena haram nak gitu ges samar deh itu samar karam sapertos ayena haram nak jina ta sokwen anu bodoh ditanya jina teh halal haram da bakang warnon haram gitu Nu pinter ditaros teh halal haram haram batin paras maklum parasmaklumtah sapportos itu nyata nga halalkin Kanu haramkalawanu haram na non paras izma bari maklum itu bari maklum guys diketahui gitu kuadaana Renu awam Renu Hos itu sapertos enak nga haram ngahalalkinkanajinah yaitu kade halal najinah etetanawan para lamun halal karenaji ngahalalkin karena enak wasri minum Arab kemanaan enak ja ngalaksankin dosa-dosa itu upami jenekka deken halal anakjantanon jantan murtadjalnya Jnah ngalaksana dosaku ngalaksanakanzinanah Nah itu lamun bari jengnekkadeken halal jantan murtad dek tapi lamun anak deken halal nama berarti dosa teh dosatinazinanah itu tekadken marah ak minum homar minum anu enon aak anu ngawurken ngoboken haram haram eteta Ima sadina ge maklum sadana sok anu bodoh nu pinter da bakal mual aya jam non anu enak nga halalken haram jam ngalaksanakin Homer upami bari jenekka deken hatenanekka deken teh halal jantan muta mkul teneka dosanya teh dosatina minuumr nahumkul tadi jami ngalasankeninaka deken jengkana halal na, dua dosa na, hiji bakal soplok non-islam nah je murtad dua menang dosatinajinah tapi lamun non teneka deken karena halal dia aku ya teda dosa in laksana kan jina doa saatnya j tapi nonmata murtad lamun hal maksaing ngabohonglahnya ngabohong lah, <toh>. Nya, ngabohong, <coughs> ngabohong <coughs> halal haram haram arek anu awam arek anu aina naon ayeho pada uni nga ngabong teh haram sok budak ogenlah murangkali la mu murang taros itunya murangngka nonon ayena naon, naon kadang-kadangngebohong mamamah kan gitu berarti apa yang rawan haram na tekainak te karena nga bohong gitunya bat lamun nekadken ngabohong eta teh pada melan anu halal gespugu eteta teh diharamkenku agamet jelas eteta non aye najanteniulken murtad eteta teh tapi lamunalili karang dasok ngabohong lamun ngabohong kaD ulah nekadken jeng halal na ya maram wen nekan non yet haram yet dosa wajan tenon murtad mere mukur non menang dosa tin nga bohongnek gitu enak upat si muat gibanya giba haram haram ente halal gibate nalika urang dook non enak nonbiri naon enak waktus urang gibanya lah ditekad gen halal lamun ditekad gen halal jantan murtad di Non, urang halal orang mu dosa tenon, tina, gibah, na. Da, jadi na urang urangrangtesok peleset kanon karena dosanya dosa ka ulaan ulah nekat kan halal kan? Nekat halal itu non mar non margi gewa ha lamunkatken halal jantan mu tadi Ngan aku ya tenon dosa yate non, yate haram kita nama tuh orang non 21 yang ngalaksanken namunmun orang ngalaksanken at non orang tobatpangampura itu namun non jenekatken halal namaon langkung abot hukuman enak gitu orang ke dan non sydat De itu ser ituzinanah ng Muhammadr non Aak maksaak ke eh ngabohong upats muaat et non perkara anu-non gees haram kalawang Ima maklum ge jelasnya ge jelas benten lamunonak perkara anu nonharaih mung saukur anukhosland apal nate ituu awam mah non awamon teuningan majannya aya apa naon Adam melanu anu teal kan kana haram na an awa mah itu awam. banon band banrang non teate, non te luas non pengaan urang na enak samar kanon kanonkana kanaan halalnya mans maklum itu nus maklum anuges jelas diketahui

na seja karena non karena hal ngaliwat ak <coughs> <yaitu> <coughs> non pallongan pengker gitu ngaliwat non ngadat tangan isi karena paangan pengkernaketa ngaliwat gitu nawan mahji mamamah karena paangan payun itunya yemanon karena palan pengkereta haram haram san jantan bojoogen karena dubur gitunya karena dubur tenon haramken halaljantan enak mur tadi itunya ngada tangan noon istri tapi kita ngalangon kana palawangan pengker kana dubur teh haram sanos enak kan jannten a enak istri itu haram pagi non sanes enak tempatnak gitu <tuh> lanjut Atanapi wakas salaati Wakaswati bigori wudduin atanpi ja kadeken ayena kana halana salat kalawan teboga wudhu tuh <coughs> Nalika zaman naon neka dekin kana halal itu contoh contoh nga hallakin kan haram itu. Pan Ari salate kegadu non kegadu wudhu itu kegadu wudhu. Upami jamineka dekin ahtu na- naon swate boga wudhu ogta lamuneka dekin kanamunang anak gitu. karena menangna ayena salat bari tegaduh wudhu ayeak jantan murd tadi margiswate kedah gaduh wudhu salat mah itu Meda paminaon mah a non kemakr kemadarat orang keraak Marat ke ayena utetasa nonaya non eh lengiten ti aina orang ke bisa ngalaksanaken susuci arerek <coughs> wudhu tayat China atau yang orangrangnya te bisa susuci itu jamin non aak pakdu tohuren itu anu lenggitkentina tayamum teasa wudhu teasa itu sowe nonak non eh, sala tetap ulah de kanonkana menang naswa teboga wudhu itu tetep manon ngalaksanakin ngahormat waktu be tetap hatema ulah neka dekin kan non menang na salat marit deuh abdas tetap tekad mahon gituat <tuh> luat ngabunuh ngabunuh itu eton kalawan teha pan haram. ngabunuh taya hak benten sarang ngabunuh ayah hak terus kuma ngabunuh ayah hak teh ngabunuh non ayna kisos etam ayah hak tuhnya pamir etam tenon tehar tenon teharam non hukum kisos sema pan di hukum non ayna Islam nya jami ngabunuh teh kedah dibunuh deh gitu kan dibunuh deh pan etam ngabunuh ngabunmahbun an aya hak harambun anu tanpa hak itueta non haram nalikajalami nga halalkin karena ngabunuh bari ngabunuh tanpa ya hak maka jantan murtad itu udah ngabunuh jami pa ah, namanya sok kurang ngabandungan dimaraina berita-berita seueur pembunuhan pembunuhant itu ser lemurka batur hungkul en jari budakogen kenyit nonimun barinekka de karena halala nama Oh bahaya gitu jantan murtan dibunuh anu aya tapi lamun ngabunuh ayah hakma pertama untuk pantenon sane saram nalika enak hukum ki sos itu nalika jarmi ngabunuh dibuluh ditah pembunuhan etama pembunuhan nonan anu halal marginon etama ayaah hak itu atas siroh siroh nyata ahirfiatan nyanak enak naon harta baturmputan eta siroh Ari muksuma nyatanyanakarta Bau baik terang-terangan begalon mumak itugal terang-terangan itunya bakagan camsagalamah sirko mahnyanakarta Batur Sulumutan betingdernateran ngadoganaon bonanon anu Bougaa lang cileng bisa nawan anuningken panon teta sirko namine teh mau jadi nyana tabatur bari sesulumpuutan yaituoneta teh haramnya haram aga jelas nonon haram kalau sad enogeningnyarek anu awam mereka an nukhos uningnya kana haram na itu Budake non haram, non apalun haramnate itu laad eta naon ana halal jantan mu tekad kurang non a haram itu, haram haram goss gasab nyata nyandak aak barta Batur bariek niat non ayeak eh, san dipiliki itu ya. Ya. Ya, gitu ya maubenya non anaknya biasa diuhnya gitu Jakarta Batur orang-orang nyalek Bangbugnya di sawahcaate itutete non gosob pende sayaki tapi non nya betutos ayaah pengbung aja nganggur chana kurang T di anggo kurang TB wartoseta goob itu lainnyateteyamat sadrek non di kurang no enak pi milik kita ya dan gasaba beda sarang sirko hari sirkoman tadi nyana bari urangrek dipililiketa sirko ari gasaba itu kurang enak mengu menguasai harta batur itu dikuasai kurang gitu tapi lain makssurek dipililikki ayaah nyiruk batur ya cokot delanya batur dipakailah kurang tapi kayak dipullangkennyaanya kewa wartos sana ah danya sap en nyeruk

tim masih non disnal biasa itu yes. <laughs> tapi tak ular ditekadken halal gitu tekad mana ma, oh, teh haram itu it, it te dosa gitunya gitu. tekad non menang gitu lamun di tekad menang tak bahaya itu diad dan tekad mau urang la dosa gitu gasap gitu gasapnya urang nyanak barang batur

mana orang itu ulane kargen ya teh kening gitunya ah, itu... <coughs> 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 ngandokak <luka. gup> saya namaang urang-ula nonon di sanaak day nuubatur so u nurrang ti aya danubatur wan lamun alus ganti la la goreng banget titaraano de tarangkernyaak lamun awan mauun non gantos na bad alus badai nonon awon ula di sanak nuubatur sanes gentos na sanes nubaturng sanes enggak batu saya enggak batu resane resanes sanes ura kajonnya ker orang mah kajiannya kerwena apa enam lamun non badenya lah di sana kurang mulai tekad genon orang halal gitu galak sanes segenap menon batu ya teu Tiap seorang nak tura da pilarian terus kini terus kini pagentos itu pagentos itu dengan ulah orang teh toss nasatur gosok gosok <kuh> ya biasanya soknawan tabibil ya etam menooknya lah sok nonon so, sering terjadinya seringamlahnya seringama gitu masalah gosok mah orang nyawe panlama itu sering Bona muton sain bonon di Serang itunya bo paccul bo naon boonpanggebu boon, boon, bon penyeu bohong non sering Bu Ari itunya etamahta Kdek tenon no ulah ditekadken kening ula ditekad tekad halal tetap tekad banon ya teh haram gitu u non bo jantan nonon ngo jantan murtad gitunya mau jantan murtadlah ditekadna halal gitulahken halal janteng murta gitu tetakjanon nalika Ja mitos

Hai Sa daynyata Atanapi jami nga halal nga haramken kanu halal gitu ngaharamken kamu halal yemah anu halal diharam kenya itu Day non ge Ima maklum haram halal na itu halal nagus non Ana maklum nu awam nuhos gespa uninga itu sappratos jual beli itu jual- beli etapan halal halal tapi lamun diharamkenjantan lamun eka deken jual beinon ayena hal haramjantan murtad nikah eta tenuan halal lamun di tekadken haramjannten murtaket non tetap perkara non nga halalken menghahararamken kan halal bari non paras me sad enak ulama bari ge maklum diketahui kuno awam kunnokhos ge Arab Palun karena halalak teh itu diad de non haramjannten enak timbul enak mu kurang e, kedah tiasa ngajakga pateka dan urang margin non teta tead itu patka dan H orang no haram tekad gen haram itu halal teken halal kurang biasa ngalakssanken non Doaka tekadken yet haram gitunya men non sok kurang bisi non rumus tiju rumus karena dosa Kdek tekad mata tetapkatgen haram itue dosa ula tekad menang gitu bagi bahkangen mur itu pengtenkuring kurang sadana hapun tentina kelepatan atautara ten sebatala dan depan kebun sim kuring itu <tuh> wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi <warung> wabarakatuh <tuh> <tuh> Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin illadi zaa ja Arsalatahu rahsal tahu rahmatil alamin Allahumma shalli wasallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi za